Sudah ke 18 eta ida ta'arrodo di mana pabentrok cek bahasa keren anak konfrontasi naon bab sada tadi dua karuksakan ru'ya maka dijaga naon ado muha panggedena ieu mah sadatan dororon karena madorot birtika bi aku pihima ku ngalakonan upang enteng na ieu mapsadatan itu. Di mana dua mapsadat ieu pabentrok. Copotlah nu leuwih ringan gitu. Tinggalkeun nu beurat. Al-amsilah contoh ya. Mina eta tina sapali amsilah. Ya juju meunang. Naon sakubat nil mayit nyoehkeun beuteung mayit. Ida kana di mana bukti eta pibadnina beuteung mayit naon waladun budak turja nu diarep-arep naon hayatu hirupna yeuh walad. Kan teu meunang ngaruksak kahormatan mayit, ngaruksak anggota mayit teu meunang. Tapi da di jerona aya budak anu ceuk penelitian lamun disoekeun beuteungna mayit bakal hirup. Aya keneh harepan hirup ta budak nu aya berarti mayitna teh awé nu keur-keureuneuh. Salapan bulan maot ngan di jerona aya orok. Tah ieu lamun orok dikaluarkeun berarti mayit disoekeun beuteungna. Lamun teu disoekeun beuteungna berarti orok bakal paé. Tah tempuh anu leuwih naon? Nu leuwih adoh. Berarti dagis karuhan ieu mah maot ek nyalametkeun nu hirup boleh disoekeun beuteungna mayit di operasi. Kadua, laya juju teu meunang naon surbul khomri nginum arak wal maisir jeung judi. Lianna dororohuma madorotna surbul khomri maisar, maisir eta adomu minnafihima tinimbang manfaatna surbu jeung maisir. Tuh. Nginum arak judi tidak boleh. Memang eta teh aya madorot, aya manfaat. Ya, pandina nalika turun ayat mah meunang nginum arak teh ngan manfaat leuwih agung daripada madorot. Madorotna gede, manfaatna gede, madorot aya. Ngan manfaat leuwih madorot leuwih gede daripada manfaat. Tah nginum arak madorotna aya, manfaatna aya. Judi madorotna aya, manfaatna naon manfaatna menang duit kan hasil. Madorotna ngaruksak duit lamun hasil. Ngan de madorot leuwih badan daripada manfaat berarti haram minum arak, haram judi. Mina eta tina sapali amsilah. Surya digelarkeun pidina agama non alqisos qisos wal hududan. Wa kita luqatin tariq jeung ngabunuh begal. Tuh. Dina agama digelarkeun qisos. Aya had, aya ngabunuh nu ngabegal di jalan. Madorotna aya di kisos meureun lamun diteuteuk leungeun eueuh leungeunan. Manfaatna leuwih gede batak tempuh manfaat. Minam silaya jujur nang lil motor kanu banget butuh naon ahdu to'a mil gair nyokot dahareun batur koron bari namaksa meunang. Ngaram pasar tabatur bari maksa tapi pikeun motor. Eta jalma geus engkakaan sakarang tayang cai. Oh, cai teh ayeuna batur aqua direbut boleh. Tapi geus ulah dedeyeun geus kira jam-jam mah. Mina eta tina sapali amsila ya jujunang naon qot usajaratil ghair neuteu tangkal batur. Idza hasola di mana hasil ieu. Idza hasola di mana hasil ieu sajaroh pihawa idarihi dina awang-awang imahna ieu jelema. Tadi menang ke naina misalnya. Karena imah urang aroyom tangkal puteung batur. Boleh ditek-tek pik. Sana jantai izin. Okay. Ngan ulah diarah. Unggul kena tunggul. Cek agama makin tuh. Segi kagorengan ayah netek harta batur. Tangkal batur. Ngan manfaatna kan imah urang rusak. Ngan kudaun puteung teh atuh. Jadi ulah kieu. Tah cenah ieu ieu peuteuy anu ngaroyong ka imah urang mah urang lain hak diteuteukeun tong diarah. Lain urang kacok kayaknya kolot mah.
Ayo nu ngarayong teteh ya, cicing dina kenteng urang, hak urang mah ayo. Hak ditetep. Minai tatin sapali amsilah. Lau wajada lamun manggihan saal mutor jelma nu banget butuh mahitatan kana bangke. Wato ama goibin jeung dahareun batur. Palaso cekal aso eta anu sanajana mutor eta yakulu ngadan mutor almahitata kana bangke we. Liana sanama mahita eta batu diunangkeun binasi kelanas. Sedangkan waktu amal gue ada hari batur mah diwenang kena bilik istiar gue istiar dua anu haram tapi kudu ditempuh jelma motor geus rek beakeun napas beakeun nyawa sabab kalaparan didinya aya dua pilihan hiji aya bangke kadua aya dahareun tapi nu batur mana nu cokot bangke. Nah, margina. Sebab cekau langsung ngadahar bangke bikin motor mubah kalawan nas langsung. Tapi dahar nubatur mah mubah na istihan. Kuat kene nas daripada naon. Istihan. Jadi lamun dua kagorengan eta misalnya tangan upang, paling enteng lah. Gitu. Tangan paling enteng ulah tangan paling berat. Alkohidah. Tidak taruh dol mafsadah nanti. Ini ruya adomumat. Dororan bihtika bihakotima. Al-Qaeda tutasyat asyara. Bismillahirrahmanirrahim.